Baturang hiji-hiji, Allah ya Rabbi, hampura Gusti mata abdi. Mata teh lain abdi nu Gusti dititip ka abdi. Abdi mah teu miboga kana mata teh, da mata Gusti kemudian ngabogaan watek ku Gusti, dipasihan watek mata teh indah, neuleuh nu indah teh resepeun mata Gusti. Lamun abdi terus nutur-nutur kahayang mata neuleukeun nu indah bae atuh terus bae abdi doraka, neuleuh nu indah, neuleuh nu kasep, neuleuh nu geulis dan lain-lain sebagainya. Gusti, hampura mata abdi Gusti tina dula deuleu kaluar ti aturan Gusti. Mata ku urang ditobatan, sok datang ka ngurucut cai mata. Mun can ngurucut berarti can bisa urang tobat. Ya Allah ya Rabbi Gusti, ieu mata teh anu Gusti, ieu ceuli teh anu Gusti. Gusti dititip di abdi boga watek ceuli teh ngadenge kana anu merdu-merdu, suara-suara nu merdu. Gusti boga aturan Gusti teh tina ceuli teh tita ngadengekeun kalam-kalam Gusti, kalam-kalam Rasul Gusti, kalam-kalam uraian-uraian ulama Gusti. Ieu ceuli teh pake ngadedengekeun, ngadenge ngadenge ucapan-ucapan nu teu bagus, nyanyian-nyanyian nu diharamkeun ku Gusti, pake ngadengekeun gibah, omongan-omongan adu domba jeung sajabana. Eta teh kapan dilarang ku Gusti? Be lamun ieu anu ngomongkeun ditampung di ceuli abdi, anu adu domba ditampung di ceuli abdi, ieu teh meureunanan jadi dosa Gusti. Lamun engke Gusti di akhirat ieu ceuli teh dihampura ku Gusti, meureunanan cukup jang ngojay di neraka ieu dosa ceuli ceuli bae ge. Astagfirullahaladzim Gusti, hampura dosa ceuli abdi. Sok mulaian tobatan ceuli urang datang ka ceurik urang. Ya Allah ya Rabbi, sungut teh, lisan teh sanes anu abdi, nu Gusti dititip di abdi. Kita lobakeun maca Quran, maca sholawat, zikir, jeung mapatahan mauizatul hasanah kat satungtung aya nu narimana jeung aya elmuna di abdi. Nah, ieu teh ku abdi lisan teh henteu digunakeun sakumaha mistina ku abdi teh, geuninganan pake ngeunahan ngomong sadaekna, kadang-kadang ngomongkeun gatur, kadang-kadang dan lain. Gusti, lamun ieu dosa, lamun ieu dosa ngomongkeun jeung ngomong-ngomong anu dilarang ku Gusti henteu dihampura, meureun di akhirat abdi teh bakal ka neraka ku sebab lisan. Hampura Gusti lisan abdi. Astagfirullahaladzim. Sok tobatan. Encan pernah kan urang nobatan khusus model kos kitu? Can pernah. Komo datang ka ceurik. Ya Allah ya Rabbi, ieu leungeun teh anu Gusti. Gusti, hampura leungeun titipan ti Gusti. Ieu teh ngabogaan aturan secara syariat Gusti, teu meunang pake cukal cekel lain, cekeleunana mah dan lain-lain sebagainya. Jadi titah teh ieu leungeun teh pake nyekel Al-Qur'anul Karim, pake nyekel kitab, pake nyekel nu dihalalkeun ku Gusti. Tapi karasa ku abdi ieu leungeun teh horenganan loba kaluar ti aturan Gusti. Gusti, Gusti, lamun ieu di akhirat abdi teh teu dihampura ku Gusti tina dosa leungeun, meureun abdi ngagejebur ka neraka. Ieu cukup di neraka ku leungeun bae oge. Masya Allah. Tuh. Nah, ieu beuteung tobatan Gusti, ieu beuteung teh pake eusi kadaharan Gusti. Beuh, satungtung ieu pake eusi kadaharan anu halal Gusti teh meureunnanan latur ridho ka abdi. Tapi lamun ieu beuteung pake eusi anu teu halal, kaya ning hasil korupsi, hasil maling, atawa memang nyata-nyata eta dahareun teh haram, tina zat tiada dahareunana dahareun anu dilarang ku Gusti, nu anu diharamkeun ku Gusti, misalnya daging babi nu haram, daging anjing anu haram, daging kuya anu haram, daging orai dan lain sebagainya. Adik pernah kos karitu tobatan kurang atawa tina bebelianana teu make ijab kabul atawa duit pake meulina Gusti, ieu teh duit nu pake meulina teh horenganan duit teu bener, tobatan kurang. Beuteung datang kaduh asana meureun lamun teu ditobatan, lamun teu ditarima tobat abdi beuteung meureun abdi di akhirat ka neraka. Sok geura tobatan. Dubul kubur suku kabeh tobat. Masya Allah, eta kakarak tobat fil Islam. Eta teh tobat Islam teh kos itu teh. Kuari mah urang naek ka jero keyakinan urang, tobatan tina penyakit-penyakit batin urang. Ieu teh lamun zahir bae mah Gusti loba nu bararagus, kadu ge zahir doang mah loba nu bagus, tapi barang dibelah ternyata kadu teh di jero nu ngora teh, anu buruk teh, anu teh amis teh, gara-gara aya panyakitan teh di jero na kitu keneh berbagai-bagai. Ieu awak abdi teh aya batinna di jero, batin teh di jero kolbu teh horenganan aya penyakit-penyakit. Di antara penyakit teh ria, hayang kalem na lain ku Gusti tapi hayang kalem ku makhluk. Gusti, abdi ibadah anu nita ibadah Gusti, tapi hayang kalem na ku makhluk. Gusti, hampura Gusti, urusan tak ku urang hayang kalem ku makhluk. Boga rasa abdi teh, boga rasa pinter abdi teh, boga rasa gagah abdi teh, boga rasa segala-gala, jabatan aya di abdi, kepinteran aya di abdi, kakawasaan aya di abdi, batur teh rarasaan aya di handap, neuli jelema teh rarasaan teh asa kabeuli. Wah, ini beuli jeung hulu-hulu nasia. Ujub, takabur diomongkeun, ujub mah boga rarasaan urang teh, ijabul mari binafsi, rarasaan urang asa punjul ti batur, asa leuwih ti balerea. Nah, ieu boga perasaan kos kitu teh kapan eta teh dosa ya, ujub ya, takabur ya, ria ya, hubul jah, hubul mal, hubur riasa, wabe eta teh penyakit batin. Koret penyakit batin. Gusti, kunaon atuh abdi teh ieu boga penyakit teh koret Gusti? Padahal mah geus nyaho jasa unggal ngaji ge Gusti, dunia teh titipan ti Gusti, abdi teh meunang neangan dunia teh jang jembatan ka Gusti. Di luar eta mah meurananan ieu teh bakal nyiksa ka abdi. Gusti, ulah dibere penyakit koret abdi, tapi nu aya di diri abdi penyakit koret teh lain lalagaan, hook jasa kana dunia teh, boro-boro ka batur ka dulur ge hook jasa. Hampura Gusti ya penyakit koret. Sedangkan penyakit koret mah ieu kabehan bararoga, mun teu ditobatan ke bawah paeh cilaka. Mulai sok kira cukup ku koret bae ge jang ngojay di neraka jia teu kumaha. Ai imah mah gedong dua tingkat, di sisi nana aya masjid keur dibangun, boro-boro naon nyana mah nempo ge henteu. Bener tuh asana di lembur nyana meureun teu kan. Nah, aya RT ge datang kadinya atawa anu ditugaskeun mere nyana kadinya mah kadinya bae. Hai, ayu bae heulana nu sejen ke aing mah sakaligus. Jelema sugih mah gara ditu. Tungtung aman nu susah deui, nu susah deui giliran nyana henteu mere koret. Rek bae di dunia mah eueuh masalah, tapi di akhirat emang bakal moal nyiksa. Ji, emang dunia nu saha? Dunia nu Allah, bisa dagang ku Allah, dibere untung ku Allah, titipan ti Allah. Cak Allah dek dikamanakeun sia eta dunia, sia na ge nu aing, cabut sia roh sia, paeh dunia na sia na wabeh ditinggalkeun kabeh. Tinggal sia menghadap ka aing, tanya sia ku aing. Koret, penyakit koret teh kumaha? Urang lamun teu ngaji teu asa dosa eta koret. Henteu asa dosa eta koret. Masya Allah, tapi ku ngaji mah oh horenganan paegan cek Kangjeng Nabi, dunya mah halaluha hisabun wa haramuha iqab. Salamet mata, salamet ceuli, salamet irung, salamet suku, salamet lengan, salamet beteng, salamet dubur kubul, salamet suku, salamet lengan, horenganan orang teh penyakit koret dan salamet. Bukhlu al-hasad, penyakit hasud, penyakit penyakit batin tadi hayu kurang ditobatan, ditobatan, ditobatan. Urang belajar tobat teu naik sepeda ge belajar heula mimiti ngolong tas ngolong ngabatang tas ngabatang ka sadel. Baheula mah kitu kapan jauh sepeda gede leutik. Kuari budak kuari mah sepeda rodana tilu heula. Aduh geus tilu diangkat kuari bisa tere bisa. Urang mah teu baheula ngolong heula. Beuh, can pabeulit pak jeung urang suku urang. Ngaguling deui ngaguling deui. Mantak jelema baheula mah sukuna eueuh nu mulus. Eueuh nu mulus cedaan kabeh. Sebab naon? Atuh kena jari-jari mah lulu. Tuh ngolong tas ngolong ngabatang di ngabatang bae geus sababaraha minggu kakarak naik ka sadel. Beuh, awewe mah mun belajar boro-boro datang ka sadel datang ka batang ge eta teh geus selesai. Naonna wallahu a'lam. Tah tobatan urang tobat ka Gusti. Masyaallah belajar. Belajar lamun naik sepeda belajar lamun nulis belajar maca Quran ge tina ngejah heula haju ngahijikeun kakarak maca belajar tobat ge sarua belajar ke lamun geus belajar urang bisa lamun geus bisa datang ke ahli naik motor ge mimiti belajar bisa bisa boh ahli lamun geus ahli naik motor di camping camping ge masalah boh naik motor geus kumaha ge teo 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 geus ge masalah. Belajar heula naik mobil ge belajar heula naik sepeda belajar geus belajar bisa geus bisa lihai urang tobat kunaon teu dibelajaran heula pelajaran geus belajar ke bisa geus bisa ke lihai lamun geus lihai urang salah saeutik tobat salah saeutik tobat salah saeutik tobat kabelah dituna lain diuk di masjid lain diuk di kamar lain diuk di mushola pikir lempang ge astagfirullahaladzim wa atubu ilaih astagfirullahaladzim wa atubu ilaih astagfirullahaladzim keur lempang keur naik mobil ge terus astagfirullahaladzim Masya Allah Masya Allah ya dosa Gusti asal bentang dengan awe astagfirullahaladzim Masya Allah Masya Allah siapa seserian heran ini mah tuh istighfaran eta ahli ngaranna geus ahli geus di jero hate geus teu kudu make sungut ieu mah aya jelema astagfirullah astagfirullah astagfirullahalazim aya eueuh jelema bae cicing bae lain kitu jero hate astagfirullah ieu mah keur contoh doang jero hate astagfirullah astagfirullahalazim hampura mata abdi hampura ceuli abdi hampura irung abdi hampura sungut astagfirullahalazim ceuli abdi hampura astagfirullahalazim terus hampura beuteung abdi hampura astagfirullahalazim suku abdi hampura Gusti terus terus lihai ngaran lihai ngaranna urang geus belajar terus bisa kuari lihai lihai selalu istighfar keur lempang istighfar keur diuk istighfar di nu loba jelema urang geus lihai di jero hate teh istighfar bae geus jago deui hanya Allah anu maha uninga ya lamu sirra wa akhfa Allah maha uninga nyahoeun kana jero hate nyahoeun kana samar-samar Allah mah nyahoeun ka diri urang urang keur istighfar ka Gusti Allah sanajan keur leumpang keur diuk keur di nu loba jelema keur sorangan keur ngedeng istighfar ka Allah Allah anu maha uninga tidinya urang teh lihei ngaranna lamun geus lihei disebut ge jagoan naik motor lihei jasa jagoan nyupirna lihei jasa jagoan naik sepedana lihei jasa kamacul-macul jagoan maculna lihei jasa tobat ke jagoan nyana tobatna lihei jasa dibere makom ku Gusti Allah makom tobat geus aya di makom nikmat deui tobat teh tobat teh mah nikmat astagfirullahaladzim Masya Allah geus ngeunaheun geus pindah geus aya di makom tobat astagfirullahaladzim nikmat istighfar teh geus nikmat astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim. Cek Gusti Allah sia teh Zaid hamba aing aing maha uninga timimiti sia belajar tobat timimiti cecerikan datang ke cerik beneran tina belajar haju bisa nu ngabisakeun aing kulantaran ikhtiar sia nyaan Kabelah dieuna sia jadi ahli tobat teh lantaran setiap detik sia teh tobat, berarti sia teh anu loba babalikna ka aing. Ari nu loba babalikna ka aing nu kos kitu ngaranna tawab. Artina tawab teh nu loba babalikna ka aing. Geus sia ku aing dibere makom, makom tobat, di ngaranan ku aing sia tah ngaranna tawab, nu loba tobatna ka aing. Nah, lamun Allah geus mere ka urang bahwa urang teh tawab, kuari asma Allah teh kapan aya asma Allah teh tawab. Geus cek Allah, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sanyana Gusti Allah teh mikaresep ka hambana anu tawabin, loba pisan tawa tobatna, loba babalikna ka aing. Sedangkan Ki Zaid teh kapan cek tadi ge per detik per menit terus bae tobat ka aing. Geus ku aing dibere makomna makom tobat lantaran nyana na tawab. Sedangkan ai tawab asma Allah, berarti engke nyana bakal leleng tuh tobat teh kos kitu. Sebab naon? Sebab nyana geus dibere tawab, sedangkan tawab teh asma Allah. Engke bakalna manehanana ditajalikeun ku Gusti Allah, ku Gusti Allah. Lantaran manehanana mimitina belajar ngaleungit-leungitkeun dosa, kemudian manehanana teh ngasup-ngasupkeun sifat-sifat anu bagus, tidinya bakal ditajalikeun ku Gusti Allah lantaran asma Allah tawab, dirina geus dibere tawab. Atau berarti engke baboga perasaan nu tobat teh lain aing, lantaran di aing teh aya asma Allah tawab, sedangkan aya tawab ma Allah, berarti nyana loba tawabna dibere ku Allah tawab, sedangkan tawab asma Allah, boga perasaan nu tobat lain aing, Allah. Bah, luhur jasa tah mah, geus luhur jasa tah mah. Ta eta tah mun geus kos kitu ceri unggal peuting, ceri unggal peuting, ceri aya di lembur ge nu kieu bae ceri. Ditanya ku pamajikan, "Akak kunaon ceri we?" "Hayangnya andung, kakak." Gombal tah eta mah. Urang mah ceri teh lain jeung ceri kan dosa tuh. Kuari mah dibere ku Gusti Allah, ditajalikeun nu tobat teh da lain aing, Gusti Allah, sebab asma Allah tawab aya di aing. Eta mah kos kitu mah lain ku omong, ku rasa. Engke setiap nyada tobat rarasaan teh Allah. Engke deui neuleuh jelema-jelema nu tobat, anu keur istighfar di masjid, nu keur istighfar di mushola, nu keur istighfar di mana bae, eta teh ditajalikeun ku Gusti Allah sebab dirina geus boga makom tobat. Eta teh nyana ditajalikeun tek lain nyana nu keur istighfar teh, asma Allah nu nyanding ka jelema eta. Ketika ya jelema astagfirullahalazim kadenge ku ceuli urang mah sungut nyana, suara nyana, tapi ku ahli wali Allah mah lain deui, ditajalikeun ho horenganan nu keur tobat teh aya asma Allah nyanding kada nyana. Moal pati-pati nyana istighfar lamun teu digerakkeun ku Gusti Allah. Ngan ku urang mah anu jauh keneh teu karasa, ku wali Allah mah kanyahoan. Nu mantak wali Allah mah asal jelema ngalirik, oh, ahli tobat, kanyahoan. Sebab naon? Aya tanda. Nah, sebab nyana geus pengalaman dina tobat.